Duh, teh kasarebel euy. Naon sih teh? Keluar hujan di kumaha tuh euy? Buka payung ceuk nginjem dek lah. Ek mari udud. Lah atuh meni kudu maksa-maksakeun teuing sia teh oki kunaon? Meni sunat kudu teuing atuh udud teh beres nyatu teh kunaon? Meni kudu teuing sia teh ha? Sebel mah teh karasa ku batur atuh euy. Pan sia teh boneka meureunan. Ha, ari masalah nyandu mah teu boneka teh jelema euy. Ye, oki, aing ge jelema teh kitu. Hayo lah buruk ka dieu mah teh duit teh ka hujanan kajeun lah. Eta. Hayo ka dieu keun mah teh duit dewek geus asa ngeuheumpeur aya sungut sebel. Kendae lah eueuh payung mah deka lumpat ka warung maksakeun. Kenae deka, jibrug oge kenae. Moal naon ieu asal aya udud di pokona mah. Sok atuh ka dieu keun duitna teu kuat deka. Cing karunya atuh ka deek ieu sungut aduh geus teu kuat deka geus asa ngahakan karbit sumpah. Teu boga duit deka. Ya kumi teu boga duit geceng-geceng acan. Cing karunya ka dewek euy pan dewek timeun dulur maneh kene. Atuh sia mah duit kamari ka manakeun? Goblok. Pan beak dipake meuli ranjang sia teh, hah? Pan eta jang molor urang-urang kene, ari sia arek nya kitu molor di luarnya dina keramik, pan tiris meureunan sia teh. Kajeun lah deka molor keramik daripada dewek ka sungut kohal teu udud. Ye, dengkeun nya bisi dewek kudu carita mah. Deka hayang modo ge beulaan ditatahan euy. Kuat maksakeun umpat heula ka warung. Tong lebat ting udud coba sia teh. Mending beulikeun makanan kahakanan. Eta teh kan goreng kana kesehatan maneh. Kana jantung teh goreng. Teu boga jantung deka. Hese deka ngabejaan sia matang kurak sia, bangsat. Dasar boneka cimol sia. Ngabangus sia tang kurak teh sia. Ketira aing mah teh. Teri teri bere sia. Aduh aing. Ngabangus ngabangus sia anjing. Sok meta deui. Oke oke oke. Oh aya aya goceng. Goceng udud teh udud aing teh udud tang kurak. Aduh. Anjing sia. Kurang ngajar tu naon tu jemin culak itu boneka teh anjing lah. Enggak bagus anjing. Kiki kurang lagi. Jumbo siapa? Hei, naon sih teh? Eli, Haji Ani, Kiki, Kiki sih. Kurang. Astagfirullahaladzim. Kadi. Jumbo siapa? Shock. Kadi siapa? Kurang aja. Bangsat, bangsat sih. Nyelutak sih jelema ogi cuma naon sih kafir sih. Aduh, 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 modar, modar sia, anjing. Gua cekek ku aing sia, modar sia, anjing, sia, tobat sia. Minta duit gua cium ke temen, angkur, aduh. Ampun, ya, kayaknya mau nekak. Aduh, tengkur, aduh. Mana pengebuk cek, anjing, sia. Eh, kemana sia? Eh, kemana sia, anjing? Eish, eish, eish. Sia, modar sia, tengkur. Ya, kadia sia. Bandel, bandel, nakal, nakal, ya, angkrak, kelir, kelir, Haji Ani, Haji Ani, kikir, ya, kikir, sepertipun, aduh, cek dewek oge picen, jual, itu tipi modar, ayo digugulung, tangkrak, mesya, tah, ngasakun, tah, aduh, jangan kengut, hampura lang, eh, efek yang udah dia terjadi kia, dek, aduh, aduh, coba mendibikin mata duit goceng, meren mal kia, kejadian, eh, aduh, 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 sakit, aduh, nyeri angan, aduh.